Bina sering ngaduakeun ka indung, ngaduakeun ka indung jeung bapa. Indung bapa mah makolot atuh. Nyanda. Di kulon manini indung bapa mah. Ieu mah indung jeung bapa. Kadai ka indung jeung bapa. Syukuraneun pamajikan teh. Jadi sawapaupun kita terus-menerus berzikir ibadah kepada Allah, berjamaah, itikaf, tapi goreng eta pamajikan. Tos, wallahu alam diterima amal urang. Mantak Nabi mah paling deukeut ka garwa tapi ka amanat Kanjeng Nabi. Teu Kanjeng Nabi, khairukum khairukum li ahli, sebaik-baiknya kalian adalah wahai laki-laki yang sangat kasih sayang terhadap istri-istrimu. Wa ana khairukum li ahli, aku pun paling kasih sayang baik terhadap istri. Panabi mah babaning ku sae-sae na ka dujan teng garwa na ka istrina. Nyauran ge tarana bat jenengan Nabi mah. Sugan kasih ka Aisyah, Isah, Isah tara. Atawa ka saha ka Siti Khadijah, ijo, ijo geus asa kejo tara. Udah kasih teh Aisyah bagaimana bahasa teh? Ya Humairah, adinda sayangku kasihku yang punya wajah kemerah-merahan. Pan Siti Aisyah teh, pamuhin teh bodas semu berem. Was komat kemengkal gini. Gitu weh heram. Pan sok diturutan kurang dia gini-gini. Bodak di bodasan, bodak lu di bereman. Teh teh di tunama nurutan Siti Aisyah. Tapi datu mirip saeutik ogah. Namun sebabnya da Siti Aisyah mah sanes kenging ngarekayasa ismuning kurunyung tina kalbu bijil tina ati kaluar tina mana. Apa sih hubungannya hati dan wajah dan badan? Pagi dawuhkeun geuningan man ahsana sarirotahu ahsanallahu ala niatahu. Barang siapa yang membersihkan memperbaiki isi hati, jauhkeun hasud icalkeun goreng sangka, tebihkeun hiri dengki sirik, tianyakeun bersih hati, saya sangka ka Allah, saya sangka ka manusia, maka Allah akan dibikin wajahnya, dibikin badannya sehat. Sehat. Da panyakit-panyakit anu timbul dina badan urang teh 30% memang tina alami, anu 70% mah tina-tina hate, tina pikiran. Eta kaya panyakit geuningan panyakit getih jangkung eta ge tina pikiran. Kaya panyakit iih abis eta ge tina pikiran. Kaya panyakit urat hararaseum sami tina pikiran. Aya panyakit kemang cau, non? Jantung kita jadi lebih tinggi. Maka si kerasan dan cahaya. Ibu gue lamun bersih pemikiran, bapak bersih pemikiran, sehat lahirnya dan batin. Kunaon Nabi mani apik-apiknya dios kapal garwana ka isi terang Nabi almaratu da'imatut tuhulah awe malanggeng kabudakanana teh. Ini rahasia dibuka sekarang. Bahwa awewe mah daimat tutupulah langgeng sifat kekanak-kanakannya. Jadi bubudakeun teh awewe mah moal leungit. Matak bapa-bapa anu boga pamajikanana awewe. Nah, jangan berharap sifat kanak-kanaknya hilang yang namanya wanita. Itu Nabi. Kumaha sifatna budak? Resep dipuji, kusalakeun teh sok hoyong diogoh, sok meunah dimanja. Leres ibu gitu? Tah, gede awewe bener. Kamu ayo ngomong ke, oh ayo dah yang diubah tuh budi, dah yang diogoh kusalaki, dah yang dimanja kusalaki. Tah lamun aya awewe benyangga seperti itu harus diperiksa dulu. Bisi lain awe. Dan Nabi nu ngadawuhna wajib benerna. Entong nu gareulis keneh kitu. Nini-nini wene geus bau kuburan. Ngeunah dipuji ku salaki teh. Cek aki-akina bahagia aki menini rumah dangan jeung nini di mangaran nepi ka pandang kieu
Ini tuh pernah susah, tegung si sedih jauh, tina kabingung. Abong ini menggelis jeng hade-hade na. Eton ini ngajak-ngajak ngadok bunga. Lulus jadi jab-jab nyamburkan ke aki-aki na muntang kana tak-tak na bani alangah elengi ompong dea. Kumacek nini na, nini dea atuh. Oh, atuh. Meunang ngabungahkeun garwa. Wios ngogobojo. Nabi pada melanana. Maka sekali kita menggembirakan istri bau dengan bahasa, dengan dituruti kemauannya kalau kita mampu, maka sekali ngabungahkeun pan abdulul amal idkhulu surur ala qalbil mu'minin. Sebaik-baiknya amal merek kabungahan menggembirakan hatina orang mukmin. Ini Pak Majikan Ibu, Pak Majikan Bapak, teh awewe bunga henda. Sakali ngabungakeun leuwih hade tibasan ibadah 60 tahun. Sok sabaraha kali Bapak ngabungakeun Pak Majikan. Si eta mah taraga gabas. Eta awewe, awewe mah resep dipuji ngeunah diogok. Mah aja hayang dimanja awewe teh di mana-mana. Da ceuk ngabige da imah tutupula. Tidak ada batas sampai kapanpun selama masih hidup masih hayang diogor di awewe. Betul? Kalau belum buat hidup cek ini belum paling sadari di selain awewe. Entak Nabi bahasana begitu. Dedehna Nabi kagarwa. Luar biasa nyaahna ka istri meneh. Bahasa ge hati-hati. Teu pernah menyakitkan. Sebab Allah bendung orang menjadikan pemajikan amal orang belum tentu diterima. Tak sempurna kapun bodoh rumah tangga dihitung ham sudah 52 tahun jengkun bodoh. Sugan sempurna pernah popolotot tersarek itu. Itu pernah. Selama 52 tahun berumah tangga dengan istriku tercinta. 50 tahun, 52 tahun, kan pernah popolotot tersarek sekali oge. Komo nyarekan nyentak bari lagi siama, teu pernah keurnya mah simkuring karapasea, tempat berikan. Da Allah bendung. Awe mah resep di ogo, sok ka keutik we saeutik, da babari ngajangilek awe mah tuh. Seuk agi-agi teu ngeureus deung sia rumah tangga jeung aing teh apal-apal sia kana adat aing. Geus bubur siada rupa gitu sabaraha. Masak ya uang kebetus deh. Kira aing hadir di pangajian. Muka hajat meningan. Nyaledatnya gurih tapi menang siak geningan. Mani asat si mata tehayang aing ngahakana oge. Sok awewe lamun dikit uke. Nyeri hati na. Dimana nyeri hati apa sok kelepasan yang ngomong deh. Macam awewe na. Dipikir-pikir rumah tangga jeung sia. Sangsara jeung sangsara. Meni. Meni kaduhung aing ngadaek ka sia. Padahal nu hayang ka aing ge loba. Kungsi urang kota ka datang ka aing, aing jadi camat teh mun teu ka sia mah aing teh ibu camat sia deuh. Aing jeung sia dipikir-pikir ukur ninya nyeri. Meni can pernah dibarengeunah ku sia. Padahal anaknya opat nih bucan ngerasa diberi guna. Astagfirullahaladzim. Kan yang kita ngomong udah kelebihan. Pun orang moga pamajikan tapi kita ngomong itu elingan. Merang menang bebendu Allah. Ya mana gagabah ngomong can ngerasa diberi guna. Dauhan Allah dina hadits kursi malam yardo bi qodoi walam yasbir ala bala'i la rasul alam yaskur li na'mai payahruz min tati samai wayat lubroban siwaya. Kan gitu? Sing sahaja ma. Anu terido kana kodo kami cuk Allah. Tuh sabar memenang tercoba di kami. Dakam bere cobaan di istu ingrek di bere kebagaan. Tului tersyukur kana nimat kami cuk Allah. Gerak keluar tahnu terido tersyukur tersabar. Kehanapun langit kami. Tau kereka mana orang singkirkan ke Allah. Lompat ka handapeun panggung anger handapeun langit.
alba anger hanapun langit, busuk kana lumpur anger hanapun langit. Artinya hidup di muka bumi ini kalau sudah tidak syukur karena nikmat, teu sabar, teu ridho, geus teu aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Kulah kitu mun nyebut pikir-pikir ukur dina nyeri mane can ngarasa dibarengeunna ku sia. Kagak mane butuh ngarasa dibarengeunna hari malam Jumaah mane kamari panepi kangalengake jeung sugan teu kapaehan mane. Boro-boro kamu buru-buru turun. Kadeh, awe mah kudu dipika deudeuh dipikanya. Nyaahun kurang ka pamajikan, Allah selalu memberikan kasih sayang. Tapi teh arohim ismuhim asma'in. Waman wasolah wasol tuh. Tapi orang teu cukup awewe dipikanya ho sifatna. Awewe kudunya ho sifat salaki. Sifat lalaki kudu apa? Non sababna pan rata-rata salaki ibu pan lalaki. Kumaha sifat lalaki? Lalaki mah resep nitah ka pamajikan teh. Bener. Hei, lalaki. Geus sok miwarang ka pamajikan. Sok ibu sok dititah ku salaki. Atau bunga lamun dititah ku salaki, sok ngarep-ngarep dititah ku salaki, balegu, ba, lu tadi nasuna, gak lamun dipiwarang ku caroge mah jadi wajib, kos masuk waos badai kulem kan sunah awal mah, tapi lamun dipiwarang ku caroge jadi wajib. Ibu keur masuk waos di kamar mandi da isa parantos sumbing caroge tos di masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tuh ibu. Bapak sumping mohon mangalingi Pak da caritos saya ogi tadi ngan megeruhun meja tuangeuna tos saya hapunten sakedap abdi ngimbi di kamar mandi. Mangga lajengkeun cek bapak teh. Bapak mah ngaleueuh. Barang tuang ibu masuk waos. Wow. Beres masuk waos, gorok ke bapak. Mah, sakantenan masuk waos. Rumah cek ibu, mangga pak. Cek hati, alhamdulillah. Tadi mah sunah, ayeuna mah wajib. Sokot deui segede kacang herang mah tetek odol teh kana sikatkeun gusuk keunih geuneup gusuk mah. Nu tadi mah sunah, nu ieu mah wajib. Jadi kiwarang ko caroge. Sedengkeun hiji wajib leuwih alus tibatan 70 sunah. Dimaksud salah kita sakantanan masuk waos kalau nggak tunggu sikat ngeus tadada nyaho aing ge sunah teu kudu dititah ku sia beak ka majeng sunah-sunah na ka wajib ka leuwi naon sababna teu ikh tah urang bade tuang pan sunahna mah tuang teh naon uyah heula bismillahirrahmanirrahim uyah beres tuang uyah deui. Eta teh sunah rasul tinggalnya di Bustanul Arifin bari eta teh nolak 70 lupa panyak panyak wah penyakit penyakit 70 lupa panyak wah corona besok ayam kita tepang dulu cara bagaimana cai hadir tuh diuyahan sekedik kucekun kucekun apa deh kan kita bucetan ya kan juga nih terus tau apa yang orang ini aku gue tau apa tadi nih bucetan apa ya oh aduh gitu ya bukan tuh bareng Pak Eto pan orang yang muka tutup tadi ya tah muter tadi ngerah benang mun tadi mah kalau bukti pagi rahmat Allah deh kalau kita mengikuti cara bertawa memutar apa bucet cai bucet angin bucet naon tadi ya bismillah. Gusti bari atau ngucap angin dekat dia, weh, kopi ke dia. Leut, kentuk leut, kekemukan. Maka terjaga dari segala penyakit. Matanya sunah, dokter mengatakan. Kenapa disunahkan oleh agama? Sebab garam itu bisa membunuh kuman-kuman. Bisa membunuh bakteri.
maka begitu bisa diakin uyah, makanan apapun terjaga. Bisnya sak sepadana kitu deui. Pasok urang tuang di kawitan uyah, di tuntunan uyah. Nah tegara uyah. Begitu. Sunnah. Tak ibu tetosnya diakin tuang lu, tetos ayah sangu tos disiuk, bahkan sayur sudah ada. Bapak tos sekali, minimal uyah, alah tuan sama ayah uyah. Hartos, pak, sesedap di kandungnya, menikah dapur lah. Lah. Barang koloyong, bapak gerek tuang, hoyong itu ayah uyah. Ma, nyanak uyah. Sekibu mangga, pak. Sekibu, alhamdulillah, tadi maring kasunah, enak menggayaran setiap kata wajib, sabab di piwarang kucaroge. Itu, udah ya, ma. Ma, nyanak uyah. Oh, mana kali gerek nyokot uyah. Jangan diloba omong, kayak dia nyamakan, me, atuh. Oh, itu mau beri apa yang kahnya mau diganjar seketika kan. Kenapa? Tidak ada ikhlas. Kita segala-gala dengan ikhlas, cuci pakai ikhlas, ngegorok piring pakai ikhlas, niat karena mendekatkan diri kepada Allah, walaupun itu syariatnya seperti itu. Kenapa? Aya ibadah mahdoh, aya ibadah goyir mahdoh, mahdoh langsung ke Allah, kalau sholat mikir goyir mahdoh, ada hubungannya dengan manusia, semuanya itu dengan penuh keikhlasan. Dalam laki meresep nikah, geresok salaki. Pamajikan magus gegeroh, sun sosuh gus di asuhun, tos di kumah, tos di keuman. Ditambah di kai gus asak, udah sukun kana termos, dulu nyangu. Ngeruyuh dui gegeroh, salaki sumping di masjid dan sholat subuh. Assalamualaikum, salam. Bapak sumping, mohon. Lebet kali. Eh, kena gegek anak sekolah si kali. Ini juga rawak, wah. Ma, si kopi, mi, si kopi, aduh sibuk di kita, kunu keur senang coba. Aya kitu? Pernah bapak mi warang pamajikan keur digawe mentar si kopi? Kumaha teh ibu? Da ibu solihah teh calon surga. Ma, enggak bapak, atuh panangan diwasuh kaya sabunan keur gegeroh teh. Tuluy nyanak gelas sup, naon? Gula teras, kopi dan cai mato setar masuk kucing dan dikucek nanggo sendok kadir kucek nata dige tuli karena baki kini sangat kental bapa mangga bapa leget mumpun hanya bunga hendak salaki tu nolong kende segera lebih harus tibatan ibadah 60 tahun. Tak bapa dia buru-buru tali makan kah apa majikan teh ulah diantar baik kumacuk bapa atau menulis kata bibisan. Dari ini leut sanah bismillahirrahmanirrahim pananganan nu katuhu dan nu kentah mah pagawean setan da urang geus nasihan tuangan ka putra di tampak ku tong dipasukeun lepat geulis sareseu eta tumuh itu nu sae ngadidik putra kosok itu latih anak bari kecil. Tamtu mama kumaha yeuna bae ena nutur-nutur Kanjeng Rasul sunah teh katerpang jeung Rasul meunang sapaatna. Lamun aya nutur-nutur wae setan ambrok jeung setan eueuh bejana setan bageung ti baheula nepi ka ayeuna oge. Aya mah gubrus teu mah. Pandangan anu katuh sok aya jalma barang tuang ku pandangan kenca. Aya kumaha sabeulah Surabi geuning sabeulah. Tempe sabeulah kerupuk sabeulah bonteng sabeulah kalapa sabeulah tukang barang makan meni apa tanda setelan makanan meni itu bila mikir tak gula kalapa kerupuk bonteng tak ada ulah nurutan setan. Bukan tuh, anak-anak nu iya, bunyi bisa ngadu'a Allah mabalik lana pimaro zaktana wakina ada. Doa dan Masya Allah pedangna segala demam mu'min ad-dunya sayyidul mu'minin. Doa adalah pedangna orang mu'min. Terselalu berdoa berarti sudah bawa senjata. Iblis bakal jauh. Anak itu lemanu yakin budak letik umur 4 tahun. Amat rasa. Beres diwuruk nyarios
Pak Ustadz bade wangsul mulih muhun teh sareng nusane sepanjang lirah menuju aya batur wios teh sieun pancep Ustadz sieun mah kudu ku Gusti Allah maksa eta budak nu kaning urang sorokan urang sasak kitu teh tumpang sorangan. Ya we aya juri sagede bok eta tah beluk bok hidung halangan di jalan. Cek budak aing teh sieun ku sia, sieun sote ku Gusti. Pangrowo eta jurig langsung ngadua cek eta budak. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabanna. Eta jurig gumpat. Ti sorodot tang kubuan jurig budak deui naik ka bulutik deui. Baturna aya kunaon saeulupatan jiga nu saeun siga. Aing rek dihakan ku budak geus Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Ku panyakin. Kamun tiasa jeung doana, teu tiasa doa tu bismillah bismillah panangan katung bade ngaleut ceuk urang teh bismillahirrahmanirrahim. Tinggal ngaleutna, di mah juga meseet sabulah tepi ka nongeng ulah. Nabi ngajarkan latah napas, ulah bernapas tilaina dina wadah. Kumaha teu cekap bismillahirrahmanirrahim. Itu weh sakitu, kajen kurang nama deui. Bismillahirrahmanirrahim. Sunahna tilu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Hayang tambah nikmat, la azidannakum. Syukur ka Allah. Masih kurang? Alhamdulillah ya Rabbil. Tutupan deui. Gitu. Pasok itu ngaleut. Ai cara barang tuangna kumaha nya rek kumaha nyontoan eueuh dahareun dunya. Lain hayang imah nyaritakeun kenyataan. Hanya air bau mun opat wadah teh. Lain hayang da ti ditu jauh-jauh ti Sumedang tadi sejak silaturahim sungkuring. Tadi teh kabita kubadilah silaturahim. Demi Allah sugan dina hate hayang disuguhan seutik teh. Sejak silatu, lo bisa pajarkan gitu. Ini mah nyaritakin. Lek nyontohan barang dahar, ubuh dahar ulan. Cai we wungkul. Namun urang disuguhan cai wungkul, hartina urang teh dititah ki wungkul. Besok ibu juga ntar oge enying-enying cai tengah dinten. Tonton oge tong aneh ibu lamun kapetingna keun dikiihan we ku salaki dan nyuguhanana cai wungkul lain hayang imah nyaritakeun tadi ge demi Allah sugan dina hate hayang disuguhan saeutik teh atong disunakeun kitu. Jadi cara-cara Nabi ikuti. Lalaki mah resep miwarang di mana-mana wae oge. Lalaki resep nikah. Mantak ibu sendiri dok muni nikah ku cara oge. Ganjaranna sunah ge jadi wajib. Awewe mah resep di pun. Hoyong di om. Ngeuneuh di man. Ya. Kakade ikuti. Satungtung teu maksiat piwarangan salaki. Dak kitu lalaki padahal eta lalaki boro-boro ukur sagelas mawa cai 2 ember kanan kiri ka bawaeun tapi cai sagelas nitah kan ukur sibuk kurokur nyong jeung sajapan kitu da lalaki mah hayang ge nitah teh geus dikadarkeun kitu ku Allah supaya lalaki loba kahadean bisa mikanya ka anak jeung ka pamajikan. Eta sakurang teh warfa ni Gusti tingkatkeun darajat abdi. Tadi ge urang dieu mah eueuh lalaki goreng ka pamajikan da rugi ibadah mun goreng ka pamajikan eueuh pamajikan goreng ka salaki sae teh teu kadarogeun sok tau ganjarannya baik-baik istuning silih pikanya ah silih pikadeudeuh mun gering silih ubaran mun kahayang silih belaan cukup urang rumah tangga silih pikadeudeuh silih pikanya ah silih pika asih cukup teu. Ente itu barang hakan mah sangsara masih silih cium ngal isuk silih toel ngal sore silih humpikan ngal peting itu nyatu
Madak cengurang tete cukup warpaan itu loy war zukli gusti rizkian abdi. Cengurang dia di rumah tu ayo sulit ngelariki, ayo susah usaha, kabeh ge dilancarkeun ku gusti. Cukup urang silih pika dedeh silih pikanya bari rizki babari usaha lancar segala boga cukup dah. Itu ay geringan makerna. Darun loba mobil alus. Tapi mobil kabeuli ngan bujur bisul wae rek kumaha tumpak mobil. Senal kabeuli nu 300.000 ngan nyanyakan sukuna leuncangeun wae. Kopiah nu 100.000 uluna budug deui. Lamatak teu kurang teh kumaha? Wah, pilih gusti sehatkeun abdi. Kurang dia di dieu meuh nu gering keur sehat mah calageur kabeh ge. Penyakeun naon sagala boga bari silih pikanya hayu eueuh. Kasehatan mah. Bari jeung gering rezeki babari, masya Allah, domba boga dalapan, anak tukang sate, minantu tukang jagal, tukang mencitan domba dagang. Ku minantu dikirim ping setengah kilo, ku anak dikirim sate 40 tigir. Asarek meunah teh dahar. Nah, ari barang amuk sahuap kaduana langung teh lieur. Atuh dibawa ke rumah sakit parios ku dokter, cek dokter jangan makan daging domba. Ai domba dalapan ulah didahar daging. Anak tukang sate minantu tukang jagal. Haram dok. Teu haram nabi genuang. Ada abdi ulah lain haram cek agama. Pan maneh boga panyakit geuki jangkung. Teu ngadahar daging domba. Panen 8 ton, pabrik heuleur boga 3, restoran boga 4. Unggal poe nyangu tara kurang ti 2 kintal da tamuna seueur. Duit numpuk unggal sore ngitung duit sadingkul sadingkul. Ngan awak laleuleus teu aya semangat. Dibaris ku dokter teu meunang nuang sangu kudu digram. Haram dok? Henteu. Anuk maneh boga panyakit kiih amis. Tu kencing sete kurang Jakarta alah di dieu mah cicalu mah kiih we atuh. Kiih amis. Peuteuy boga 4 tangkal. Payu 1,5 juta satangkal. Nu satangkal mah teu dijual. Da urang teh hayang baweun ka akhirat, hayang ngintun dulur. Masihan ka tatangga baraya di berean. Manehna geudah beuki sakali dahar teh kuat opat papan mah dahar kutu teh keur dahar teh harita mah karek satengah karek sapapan awak nyeri arang gedeg gogoyong bari ngalengkah kejet bawa teh ka rumah sakit jangan makan pete teu meunang ngadahar haram dok teuk saharam hanya sampai makruh boleh dimakan atuh abdi ulah pan urat maneh geus hararaseum teu meunang ngadahar puteung. Komo lamun geus boga panyakit kembang sau teu kok mangih karuas. Naon? Kabita beunghar bari geringan. Mending beunghar bari geringan ka mending sehat bari malarat. Mening sehat? Teu nanyakeun. Teu beda. Eta bade ngidul bade ngaler. Rek ngulon mah aya batur. Rupan kami mah hayang sehat ya bari beunghar silakan. Pacok di pantai ku urang meus-meus war zukri. Gusti rica abdi. Wa apini damangkeun. Pan kami ge oh sok wa apini wa puani. Warzukni wa'afini tara kurang ti 17 kali sakali sapoe sapeuting 17 kali kurang robbi fili warhamni wajburni warfa'ni warzuq. Wah dini wa'afini eta menta cager jeung menta beunghar ka Allah. Pan kami geosok dina salat fardhu 17 kali. Kumaha rakaat acan duhana 8 rakaat tunggal poe.
acan witir 11 rokaat ngawengi nurutan Nabi, acan tahajudna 20 rokaat. Nah acan itu kami ge acan duha dalam rokaat ngapoy acan witir 11 rokaat ngabeting acan tahajud 20 rokaat. Maka itu kami ge acan sholat duha dalam rokaat ngapoy. Setiap rokaat robik fili warhami dieta ayah warzukni wa'an hayang bogariji barica bukan kami gosok warzukni warzukni namanya asa-asa teuing rezeki nyawah diakwe kuhama dagang kalah rugi sekami tewa api ni nah atu tuum nyeri jabat canteng etah sholat rek sujud kelah lengun tihela bujur kapanurian hari cengkat bujur gus melentung kaluhur lengun dihanap kini ayak itu kuku oco oco padahal sok ngawas wa nyosok wa api ni nyamun ai bibir mah bibir pilih wa hamni wa jiburni wa rafa'ni wa rusukni wa dini wa afini wa qurani ari hatena duit teh mending-mending mun aya dina balanya anyon kanun geuh kumaha beulian loba keneh da keur salatna teu inget ka Allah ingetna ka naon duit meuleuh ge sujud deui Allahu akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kumaha teu pikiranana bebe jawa itu kasalaki duit lomi cengkat yang murorokaan seterusnya Allahu Akbar artinya Allah Maha Agung kumah cekatek nak kegiatnya sarokaan terdua rokaan sok ayah kaliru gitu ngerokaan pernah orang ke sholat emut kapidamelen gue sabarak kali tak kiewe atau timimiti urang daek sholat nepikeun kata di sarolat isya kagungan hiji mah sholat nu ingetna ka Allah timimiti usoli nepi ka salam asalkan bunga hiji-hiji aja sae ari sholat kitu sae dibandingkan jeung nu tarapisan mah alus keneh eta cirina aya i mayu pariku bainal iman wal kufri as-shalah yang membedakan antara orang iman dan orang kufur adalah salat. Mun jelema rajin kana salat cirina iman, kurang keur subuk dikantumkeun keur babantos oge lireng heula darek salat. Nuju aya acara diecakeun nuju kulem buka heula ngalaksanakeun salat eta teh cirina iman. Tapi lamun jelema geus teu daek salat bari teu rasa wajib kana salat eta mah daek teu daek kufur hukumna munguh Allah. Mantak alus kene nu sok salat sanajan hatena kaditu dibandingkeun jeung nu sok kaditu kadieu tapi bisa dimang bisa dipangmeunangkeun jeung nu tara kitu sok teh. Pandisin mah geuningan tu soli bila qalbin salatan limisliha yakunul fata mustaujiban lil ukubati ari salat teu make hate eta teh lir sosolatan naon jeung jam sabar aya jam salapan ayaknya ka pangajian mawa jam butut eta hoyak karek jam salapan dalam musim gue mayang ke karek jam salapan mau di bapak mangaji jika nake subuhnya ke jam 7 insya Allah eta bohong tuh dimana tuh dimana tuh ngaji kene gue gak bohong kamu di luar pangajian jika nanti mitohannya ke ditipu kudu kudu kita kuat kan eh siap kan eh jadi sendiri tuh untuk menarik balik oke tuh soli
bila qalbin sholatan limisliha yakunul fata mustaujiban lil ukubati. Ari sholat temake hate etate lirso sholatan. Sesolatan, jadi mun motor mah motoran, lamun mobil mobilan. Pas bapak-bapak angkat ke mana? Bade ka Jerman. Jam 7 berangkat, jam 11 tos mulih deui, berarti dari Jermanan. Sebu kiai angkat ke mana? Bade ka Cirebon. 2 jam geus balik, berarti di Cirebon. Eta bade ka mana? Bade ka Meksiko. Oh, 4 jam geus balik deui, berarti gitu. Apa namun Bandung, Pak Bandungan. Namun motor, mau motoran. Mobil, mau motoran. Mobilan Cirebon, di Cirebonan. Apaan Meksiko mah luar negeri. Panis Sumedang mah keur panen duit, enak. Ngawan. Tol. Mulus kental. Unga ngariung jelema nu dibejakeun teh lala kontol we. Unga ngariung. Hah? Nyalalakon eta terus. Unga ngariung. Yeung ngobrolkeun lala kontol. Ya ampun, lala kontol teh terus. Masya Allah. Masya Tanu mawi urang mah lamun teu salat teh wajib istighfarna teh. Nah, sama ngistighfaran salat nu malaung, tapi da urang kudek taat gedek salat, tandana iman ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi ge sambungan paling pertama nu dititip-titip ka Nu Maha Suci segala peribadahan adalah salat. Kasa dihubungan teh hubungan jeung Kanjeng Rasul. Terasna selalu melaksanakan aturan Kanjeng Rasul. Pan urang sebutna ge urang kalebu ka Rasul mah wajib ngamutabaah, artinya mengikuti. Ngadeukeutkeun diri ka Nu Maha Suci, mengharap pangasih Nu Maha Suci, hayang dipikanya ah, jaga ku Nu Maha Kawasa, hoyong diogo ti dieu keneh ku Gusti Allah. Eueuh di jalan nurutkeun cara Kanjeng Nabi sallallahu alaihi. Ayeuna geus loba diganggu cara Rasul salat berjamaah, salat Jumat jajaran geus loba kagoda kahalangan. Untung ini mah teu nepi ka kitu nya. Ya. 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 Sabab umat Rasul jaga di poe kiamah dipanggil cari urang lain bakal neangan Rasul. Rasul kasih sayang terhadap kita akan mencari-cari kita. Bakal katawis carana kanjeun Nabi milari urang. Aya tapak wudu. Cahayana keluar. Tapak-tapak wudu. Jadi kita wudu-wudu acan mah deuleuma teh. Moal aya ciri umat Nabi jaga di poe kiamah. Yang geus arek wudu wae salat nu hareup mah waduh kan wudu ieu mah salat. Mau waduh kan. Pan tujuan wudu teh rek salat, tak katawi teh bakal panggil. Teu Nabi halumu kadarnya itu umatku betul-betul dipilari. Maleut ka Nabi ngaleut talaga kawasar kemudian masuk surga. Tapi ada sebagian manusia yang betul-betul cahayanya terlihat. Ku Nabi halumu yang cermalikan. Jangan ibu, jauhan, jauhan kemana harus jauh dari Nabi.
sebabnya mengapa itu umatku? Iya, rajin wudhu, rajin sholat, nantana sunah anjen di dunia ngalalawarakan loba sunah anjen di roba-roba. Macam Nabi, kalau begitu ya jangan. Saya akan menerima orang yang menjauhi sunah-sunahku. Saya kagarwa itu pada melangkan yang Nabi. Ibu saya kacaroge itu juga. Utami nu katil saha de nu dititip ku Allah teh saha? Inung. Jeung bapa, inung bapa. Uh, nini inung bapa mama kolot tadi. Matak setiap Allah miwarang ibadah ka Allah teu boleh ka dituna. Wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Geus mastikeun ibadah mah tong kasasah da moal ditarima ku Nu Maha Kawasa, moal ditampi ku Nu Maha Suci, lapur dipain Nu Maha Agung, lamun nembah sanes ka Gusti Allah. Tapi cek Allah ingat, walaupun kamu menghabiskan waktu, tenaga, harta untuk beribadah kepadaku, tidak akan aku terima. Kecuali kalian baik terhadap Inung jeung bapak. Seebatna ajengan kiai, ustad, ibadah, berang putih, wajib kadit kadir, can bisa aluskan jadi inungna jeung bapana. Tidak ada harga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Taksing saya malahan ku hilap teu ngaduakeun. Kumaha alus ka indung jeung ka bapa? Nabi sudah datang seorang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, dajak Nabi tidak akan ada kebahagiaan bagi orang yang durhaka terhadap ibu dan bapa. Di dunia maupun di akhirat, apalagi nanti di akhirat." Nangis seorang laki-laki, kunaon ceurik? Abdi mah geus teu aya harepan, ya Rasulullah. Kenapa? Suur dosa ka indung jeung ka bapa. Minta ampura. Datos teu aya duaneuna. Kumaha ceuk Nabi? Tidak ada putus untuk membuat kebaikan. Kedah kumaha abdi? Pigawe minimal tilu rupa. Hiji sing sering ngaduakeun ka indung bapa. Ngaduakeun ka indung jeung bapa. Lamun aya ulah ka menta doa ka sasaha, heulakeun menta doa ka indung jeung ka bapa. Ye mah kadang-kadang ka kiai pulang anting ka ajengan teras-terasan. Ka pamijahan unggal bulan, ka Cirebon teu poho-poho. Ka Banten kantenan, ka Madura bilaan ngagadekeun kongkorong. Ari ka indung jeung ka bapa menta doa sakali-kali aja. Padahal cek Nabi doa ul walidi li waladihi ka doa in Nabi li om mati. Doa nu jadi inung jeung seperti doa Nabi ka umat, tegasna diijabah. Hudah inung kami mah nya bodo, nya malarat, nya goreng patut, heupan jiga sia rupana oge. Tidak terbatas karena miskin, tidak terbatas karena barantuan atau orang karena bodoh, karena goreng patut, ngaran indung tetap indung, bapak tetap bapak. Doa ya Masya Allah bagaikan doa Nabi ka umat. Pamitos teu aya kumaha ceuk Kanjeng Nabi, jangan putus asa kamu. Tilu minimal, satu sing sering ngaduakeun ka indung jeung ka bapa. Malah ceuk Nabi, anal abda ida taroka du'a li walidayhi fa innahu yang qati'u anhu rizqu. Sanyana hamba Allah lamun geus ningalkeun ngaduakeun ka indungna jeung ka bapana, boh ngahaja boh poho weteu ngaduakeun indung jeung bapa, fa innahu yang qati'u anhu rizqu. Sesungguhnya akan diputuskan ku Gusti Allah barokah rizkina. Tidak ada barokah. Tak urang lihat kenapa sih saya begini saja usaha, tapi kamana urang aluskan jadi inung. Kalau sudah tiada, sok sabara kali ngaduakeun nu jadi
cuma kadang-kadang haul we setahun sekali. Kade dawuhan Kanjeng Nabi adaun Abu Bakar mal mayitu pikobrihi ilakal gerikil mugarif gawis yantadiru da'wata min ahli. Tidak ada seorang mayit yang sudah ada di alam kubur kecuali semuanya butuh pertolongan. Yantadiru da'wata min ahli, ngantosan doa-doa ti anakna, doa ti mantuna, doa ti dulur-dulurna. Ngadaguan teh sataun teh kesel, sataun sakali ngadoakeun, sabulan sakali ge. Saminggu sakali malam Jumat we maca Yasin. Pan urang ge divaksin kudu unggal poe. Vaksin teh kompak-kompak baca Yasin. Cek nami saja maca Yasin isuk-isuk dijaga sampai sore. Maca Yasin sore dijaga sampai pagi. Tak kompak vaksin, kompak baca. Itu tahiji naon ngadoakeun. Kesel saminggu sakali oge. Sapoe sakali geus kesel ngadaguan mah sapoe sajam mata kurang teh sebaiknya terus kunga waktu ngadoakeun indung urang jeung bapa urang. Maka Allah bakal membukakan keberkahan hidup, keberkahan rumah tangga, keberkahan usaha, keberkahan rezeki, keberkahan-keberkahan. Lamun urang sering ngadoakeun indung jeung bapa. Indung jeung bapa. Kade. Mun aya penta doa. Ngadoa. Kalam kurang masih seret rezeki. Coba sapoe sapeuting ulah kurang 100 kali robbing fili wali walidayya warham huma kama robayani. Pasok 100 kali sapoe sapeuting. Mengapa? Sangat dibutuhkan dan kita juga butuh. Bari dianjurkeun ku Gusti Allah. Bari urang nguping dina Quran geuningan. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Surat naon? Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Al jazaa'ul ihsani illal ihsan. Surat naon? Oh, cuma geus tara susuratan ayeuna. Sok WA we atawa SMS kapung video call. Al jazaa'ul ihsani illal ihsan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Surat? Oh, geus ngadenge fabi'ayyi. Tidak ada balasan-balasan baik kecuali baik. Lamun urang sok ngadoakeun hutos ngantunkeun terutama indung jeung bapa jeung guru-guru urang didoakeun ku urang keur di alam dunya. Maka kita mati akan aya mun Allah nyiptakeun makhluk-makhluk anak jeung turunan urang dan teman-teman ngadoakeun ka urang. Hayang ngadoakeun ka urang. Lamun urang ngabiasakeun ngadoakeun kanu tos teu aya utamana indung jeung bapa. Hiji. Ngaduakeun. Kaduana sing sering sodakoh ku amal kasayan. Mau harta, mau apa. Brok sodakoh urang teh sing loba 2000. Tong seurina biasana kitu. Hayang menta mah sautak seutik Allahumma rzuqni rizqan qasiran. Pamata salat duha mah Allahumma aing kana rezeki pisamai. Gusti muni di abdi di langit keneh panglungsurkeun wa ing kana fil ardi fa akhrijhu mun masih di bumi pangkaluarkeun
wa in kana fil bahri fa'atlihu murji abdi di laut keneh kos PPT kurang jeung peda pangsumpingkeun wa in kana muasiron payas mun sulit keneh panggampilkeun wa in kana haroman patohirhu mun masih pacam haram hayang nu halana wae wa in kana baidan mun tebih keneh pangcaketkeun wa in kana qalilan pakasirhu mun sakedik keneh pangseurkeun eta menta ka Allah Gusti nu di langit panglungsurkeun nu ti bumi kaluarkeun nu ti laut pangsuhunkeun anu hese panggampilkeun anu jauh pangdeukeutkeun pangsaeutik panglobakeun meunang eta nepi ka ti unggal jihad menta ka Allah rezeki ya boleh nabi ge kitu nyontoanana urang ge kitu secara nabi menta da Allah mah maha beunghar sok kuti mana ge penta da doa mah dititah ngadoa berarti doa teh ibadah walaupun kita belum terijabah karena dinantikan di hari kiamat atau engke taun hareup dibikeuna atawa jaga di hari kiamat lebih baik lagi tah teteh geus jadi ibadah ngadoa mah dan nu leupat mah leung ngadoana nu geus diijabah imah geus boga mobil geus kabeli ha imah geus boga mobil geus kabeli duit geus timimiti 100.000 aya 50.000 20.000 10.000 5.000 2.000 1.000 boga 7 lamar ka duit aya kabeh sabar lamar sabaraha jumlahna teuing tuh barang hitung-hitung. Eta teh nu 7 lamar teh 188.000. Cek si eta itu kan ku aing dihitung di imah. Jijor hitung geus sakitu sarua. 188.000. Sumping bae poe Jumat, tuluy bapa mah babeureusih dare kikir ka nu maha suci tras dangdos da bade ibadah ka Gusti. Lungsur we ti bumi bade ngabujeng ka masjid. Nyanak sabaraha artos tah goblokna jelema menta terus-terusan ngadua siang wengi aing ngintun ka ditu ditipkeun ngan 2.000 sabaraha 2.000 da lamun eueuh 2.000 teh malik deui mi aya receh eta rek ka akhirat nanyakeun receh sok lamun urang ti dieu dipiwarang ka Bandung dibekelan 50.000 kuantun teh lamun ka Indramayu Subang teu sanggup eta ka Bandung ka Subang ka Indramayu meka 50.000 nah ari ka akhirat ludeung-ludeung teuing ngan 2.000 itu wajah-wajah ludeungan itu nekat komo lamun ceuk ibu teh ceuk aya mi receh kumaha ceuk mi CF nembe dia ngobalaya receh mah aya kita 2.000 10.000 salamar deui kumaha ceuk bapak nyap atuh urang sodah lain heukeun bae eueuh receh mah ka sugan jumaah hareup teu tulus eta nya ieu mah urang ditu gitu. Urang teh mah aya nu tara mawa pisan nu ngaji mah oge ka Bandung mah aya nu teu tulus da aya nu pupus ka Jakarta aya nu batal datangna boga hajat ka Ciamis aya nu teu jadi lantaran anak sakit ka Cirebon aya nu bedog sanajan mitoha ngajak ka kebon ai ka akhirat aya nu teu tulus. Mah bisa. 2.000. Masyaallah. Padahal nu mangpaat mah eta nu 2.000, nu urang boga duit 2 juta. Sodaqoh 2.000. Eta teh nu 2.000 nu bakal mapageun urang mah di alam kubur. Anu 1.880. Bisa ngitung duit masih anger we 2.000. Eta mah tinggalkeuneun. Cek Allah ge yauma la yanfa'u malun. Pada suatu hari tidak manfaat harta. Sama sekali teu berguna harta. Wala banun anak teu berguna. Poe naon teh? Poe? Poe? Kiamah. Aja sing adoh-adoh, Mbak. Sing parek-parek mawon. Kiamah masih ada, sing parma po pecah, maot caket sok jelema beunghar imahna tilu tingkat ukuran 18 meter ka 36. Jadi imahna teh gudue pisan hub tilu tingkat. Da diitung WC-na ge 33 tak ku alus gede-gedena imah.
pantona salah 86 jendela mah teu kabilang. Mau tu eta jama mangpaat eta imah keur jelema eta berguna manfaat nulungan dibawan teu sugan mawa panto hiji mah da teu mawa engsel-engselna acan. Mobil trukna 37 bus 84 Avanza 8 Apepi 3 ditambah Terios 6 roda sampah 6 motor 7 sepeda 8 beca 14 paeh eta jalma mangpaat da nulungan dibawa teu mawa pelek-pelek nacan teu mawa pentil-pentilna acan tinggal sama kabeh lega sawah dikantunkeun leres lega kebon dikantunkeun da untung keneh nu lega tarang jelema paeh lega tarangna dibawa salegana sawah mah jeung kebon ditinggal matak tarang teh kudu sing lega lain lega tarang kudu botak nepi ka punuk da lamun jelema lega tarangna botak nepi ka punuk eta mah ganti ngaran seketika apa namanya hebat bin taher hebat harusna herang babato taher tarang he disebut lega tarang teh lega pemikiran lega wawasan lega perhitungan da geus paeh mah eueuh nu bergo sok jelema paeh rek presiden rek gubernur ta Jokowi ge paeh gubernur paeh Pak Rudin semua akan mati. Di mana geus paeh mah eueuh nu beda, hanya dimandiin, dikapanin, disolatin, dikubur kan kuburin deui. Kubur. Sarua eueuh nu leuwih ti kitu, sugan pada Pak Jokowi banyak berjasa dikuburkeun leuwih sukuna diacungkeun sabeuleungna dikuburkeun. Teu sarua. Geus asup ka jero kubur mah kabeh ge nyorangan. Keur sorangan teh sempit, keur sempit teh poek. Eueuh nu ngabaturan da dulur malabur baraya marulang wargi baralik. Eta sobat nu pangdeukeutna urang paeh eta keur ngubuna pangtarikna ngeuyeut-ngeuyeut taneuhna oge. Da bisi gigil deui, da bisa teh hayangan amprok kabeh. Nyae teh sorangan nya poek nya sorangan bari sempit sugan yeun kuburanna 12 meter setengah kali 35 nya lega bisa lompatan geureun ieu mah sempit keur sempit poek bari sorangan nu bakal datang saha kadinya bi ijah sugan tukang bala-bala atawa mang unco tukang baso bi icih tukang surabi lain saha munkar mawa naon teh mawa lontong mawa kurupuk sarerea tak kali teh calon-calon kitu digolerkeun di dieu nya sempit nya poek bari sorangan tapi lamun boga amal soleh daek sodapoh daek ngaji seperti dieu tadi geus bakal di hakanan beungeun teh hiji anu ngadenge adan tapi tara buru-buru salat ber kadua nu tara zakat nu katilu tara daek ngadengekeun dawuhan ulama mau ngaji tadi mana orang geus di dalam kubur nah tuh kalau nyarita ke nuke mah itu lah kau panganten mau dah kenal panganten mah dah geus ngaran ini panganten mbak ayo baru dah naon baru nah ayo mau panganten bari bari ngong nah baru ngaku mah cempo imah dihias kursi dipanggil nyalumkan sukan gede pulang ke nuke kursi itu dareun disadiakeun kasur empuk, sempre hade, bantal anyar, mitoha mau kalitah digawe. Nya kitu. Da pangandan baru mau kurdahan, minum, hiburan, istirahat, sare, kikituan, mani, dahar, minum, hiburan, istirahat, sare, kikituan, mani, dahar, minum, hiburan, istirahat, sare, kikituan, mani. Nerek teu bungah kumaha coba teu panganten baru-barungan. Hah? Kumaha?
kikituan naon. Aduh, panik. Kikituan naon. Ke apa gitu? Apaan geuning sok ngalagu renget cing cangkeling. Cingkleng. Los ka kolom bapak setan. Bapak satar buleneng. Eta naon artina? Teuing. Da loba ngalagu bari teu. Apa maksudna nyanyi teu ngarti? Tembang teu apa maksudna? Cing cangkeling teh pan ai cing teh nanyakeun cing saha cing di mana cing urang mana nanyakeun naon eta lagu cang ukurna nanyakeun kacang upan kacang loba kacang kadele kacang panjang kacang gonolo teu kabeh ditanyakeun ukur cing cangkeling nanyakeun kacang nu dikeling dikeling teh anu napal bari pageuh. Jadi cincang keling teh nanyakeun kacang nu napal bari pageuh. Aya kitu kacang napal bari pageuh. Moal aya laguna mun eueuh buktos. Nah, jadi cincang keling teh nanyakeun kacang nu napal bari pageuh. Sanu nanyakeunana manuk cingkleung. Nya nu kana cingkleung anu sok cineten. Da manuk eta mah boro-boro hibar uclag aclegetara. Manuk naon teh? Cingkleung. Tapi walaupun hanya banyak cineten, kadunungana mah mah satia ka bina-bina. Mun dunungana ka Bandung minu. Dunungana ka Jakarta jajak. Dunungana ka Ciamis ngiring. Dunungana sare tibra eueuh bejana leupas eta manuk ku satia-satiana. Komo lamun rek dikawinkeun mani ge pangheulana. Nu bogana mah can mani manuk eta mah geus mani. Rek diakad nikahan. Baraya can pati araya wargi karek hiji dua tatangga ge karek sababara urang. Nah ieu ditelepon teh can sumping ka karek-rek ini. Si eta mah geus babarengan teh ngadeukeutan manuk eta mah kadunungana teh. Tempo di akad nikahan tuluy ijab kabul. Tuluy ceuk saksi teh sah. Tuluy diduaan ku ajengan geus meunang ngaduaan ceuk panaib kepala KUA Ujang Nyai Neng Nina Rostiana Cep Adi Hanif anjeun duaan resmi sebagai suami istri sok sinyaan geulis ka garwa sing rajin usaha bungahkeun janten garwa Allah ridho ka anjeun Nyai kade ulah pamana tumut ka nu janten caroge Allah bakal ridhoun si horeng eta manuk teh ngadedengekeun naib pidato geus ngartieun yeun eta geus sah bari apa tempatna maka eta manuk teh plos weh ka kolong teuing gawe naon eta di kolong da bijil-bijil geus buleneng eta teh ngaranna teh bapak satar. Satar teh basa Arab cina sataro artinya tertutup da manuk eta mah salilana ge ditutupan. Kajaba mun aya kahayang nyangelol. Hayang ki ihlol. Komo hayang ki gede mah kanangna ge dialungkeun. Nyoba mun si eta itu naon cenah kikituan da eta cincang keuleung. Tapi kade ibu ti dia datang ka imah, Pak bade cincang keuleung anteh. Budak teh dicalana eta manung cingkleung geura. Masya Allah. Tah urang teh geus di jero kubur teh sabaraha soranten. Nu datang mun karena keurinya sempitnya poe. Kecuali punya amal soh. Salaki alus ka pamajikan, pamajikan hade ka caroge, anak bener tumut ka nu janten sepuh. Hormatna luar biasa tuluy
inung ngabelaan anak di pasantrenkeun dididik sanajan teu langkung ku langsung ku badina sok sodako baca Quran memeh mun karna kir datang teh ta amal urang heula nu datang begitu urang sendirian sempit bari gelap tiba-tiba assalamualaikum cukura waalaikumsalam poek ngadak-ngadak saang sempit jadi lega bari saha anjeun apan abdi teh baca Quran teh anjeun di alam dunya sering maca Quran la takhaf wa la tahzan ulah sieun ulah prihatin abdi di piwarang kudu mangtos sanyarengan anjeun sampai hari kia datang di assalamualaikum waalaikumsalam saha anjeun abdi teh puasa tobah temen deui assalamualaikum saha abdi teh sedekah teh assalamualaikum saha anjeun Masya Allah, abdi teh opsi teh, abdi teh ngawulaan caroge teh, abdi teh deudeuh ka garwa teh, abdi teh hormat ka inung jeung ka bapa. Kabeh daratang. Atuh susah ical sedih leungit bingung kabur kabeh nu aya kebahagiaan. Matak jelema geus bahagia di alam kubur ngucap kitu teh, qala ya laita qaumi ya lamun bima gumparoli rabbi wa ja'alani minal mukramin surat naon teh Yasin kabeh tah para ajeng-ajengan ibu-ibu jeung bapak-bapak nu ahli ibadah begitu maot nikmatna alam barzakh di alam kubur kabeh Kola ya laita kaumi ya lamun laita telita manik ngarep-ngarep ngan malaksana kawas ibu hayang jadi parawan deui mah bisa kajenti ngagodogan jame ngora tuntun suruh akarna digodong terum-terum deh si eta-eta paingan aing seureuh beak we ku si eta tengah gehadu bogana suruh berum damal nepi ka jadi parawan deui yang aya beda sautak saeutik mah bajar da meunang usaha. Tamani deui teh. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Keur sok ngaji berjamaah rejeung sedekah hukma wa iman Islam. Batang kalebet kubur ya Allah ya laitani. Qaumi ya'lamun hayang teuing ceuk manehna. Dulur kami baraya kami kaum-kaum nyarahun tata tangan ucan sholat hayang teuing nyahun bima goparoli rabbi yen Allah geus ngampura ka kami wajah alani minal mukramin kabeh kitu da digana mun mawa HP mah nga SMS tah nga WA video call boga euy cok euy siapa ini siapa ayeuna di jalan barjah siapa cok ngeunaheun di dieu teh tak butuh kade sok daik ngaji sing daik baca Quran soda potong 2000 wajo penuh kebahagiaan sehingga hilang susah leungit sedih jauh ka bingung bunga luar biasa tadi geus sakopol nikmat kubur di alus sebatan jalan seusina keur ngeunah-ngeunah kitu leungit ka sedih ical ka susah sugande geus datang kabeh paingan ceuk Allah pamaya amal miskola daroten saha kebaikan walaupun sebesar biji sasawi ditinggalikeun ku Gusti aya keneh can datang salam amal saleh mah sakumaha leutikna ge langsung assalamualaikum leutik sorana teh Waalaikumsalam ngalendean langsung ngahibur buah luar biasa saha anjeun pan abdi teh sodako atuh leutik bari penek atuh dangan 2000 bari tono oge sumping sadayana enak diuk di dieu sumping gede leutikna kumaha kaikhlasan nu geus ngarep-ngarep balik rek balik era sieun disebut hunduk leutik ka teganyaran penek bari leutik assalamualaikum sanjeun mana teh ngaji atuh penek ugi kami geus teu kenyang
tapi lamun teu boga amal soleh gawena salah ka masjid melit berjamaah matara sama sekali jeung dulur teu akur jeung baraya ka saya malah langpah matara ibadah ka Gusti Allah bedegong ngurus duit dung duit wae paeh sarua nyoranan sempit barisan nu datang wa maya mal miskola darotin saroy ya roh datang amal goreng ngan lain assalamualaikum kuma datang na kursorangan bari sebit ayah dukitu sahamane tong saha-saha sia jauh kali itu mual ing mual jauh ti sia di sisah di titah siksa sia nepi ka poe kiamat nah satu mane ala tong pura-pura sia geuning di alam dunya ngala duit asal babari usaha asal lancar pan maneh teh geuning buktina ngala duit ke ngarenten geun sagala malah kungsi milu ka Bang Emo kuning maneh oh. Datang ke eta datang rek isa datang deui samane tong saha-saha sia bare teu maneh geuning keur ngabantuan moe pare nu mitoha bongopan sia mangul geuning sakarung aing buktina datang isa da korupsi datang ka mah wala daun sau ge datang bebeja ceu nyuhunkeun daun cau mangga cuk manehna keneh aya nu kitu iya aduh paingan ka dituna aya ti dieu meureun lalampahan deui teh awewe nu karana ditu teh da kajeun mangga na sajuta nuhunna sarebu ieu can menta halak nu bogana mah datang teh jadi siksa komota nu kungsi ngaganong sih beas tumbuh toha tu bebeja bebeja ayo udah buru-buru udah mitoha tu dus unguh kumaha aing sodakohkeun ka fakir miskin tadi sok parto ngagandong 20 kilo ya sodakoh 20 kilo kuli ceuri ka Allah mengharap ya Allah moga-moga sodakoh hati nu 20 kilo ganjaran asing nepi kapun bapak jeung kapun biang kami ini jeung ka mama tepi ka ditu teh nanti mana ieu nyai bare to maling abdi atuh dikirim-kirimkeun mah amal beak wae pan hiji ngaduakeun kadua ngirim kebaikan teu bisa ku harta benda bro 2000 sedekah ganjaranna keur ka ieu jeung ka bapak katanya diakeun 200% Allah ka ilung jeung ka bapa 100% ka urang di anger ulah seun beang ka marurang teu bisa atuh macam-macam al ikhlas atuh ke ilung jeung ka bapa teh da teu apal al ikhlas kulhu ge jadi teu bisa ikhlas kulhu mah apalna wae ku yasin sugan eta bisa mah kulhu yasin atuh tapi sugan ataupun naon ku tasbih tasolawat munang 2000 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad tuntungan Gusti solawat abdi ganyaran sing nepi ka hinung abdi jeung ka bapa abdi di alam barza katiluna amanat nabi apa yang ketiga naon perilaku alus teu jadi hinung jeung bapa tuluykeun baheula sok korban unggal taun urang nurutan baheula sok duka duha nurutan tah numawi panganten oge tah diperingatkeun da keur bungahnya keun bae teu ngadongeng bubungah oge panganten mah penting mah sing tumut ka indung jeung ka bapa ka mertua mun alus ka indung jeung ka bapa dipermudah usaha halia duniawi sae ka nu meuli mertua bakal nyaman di rumah tangga nu katilu sae ka nu janten guru sakopul ilmu sae ka nu janten guru daun guru mangpaat segudang ilmu tapi guru teuri daun dicabut mangpaat jeung barokahna ilmu sing sae ujang sing yakin sing deudeuh ka garwa usahakeun ulah kunci nyerieun. Dagis kawajiban
dagas dikawinkan mah ngadaknya bapak nau gede gentingnya jadi mitoha mitoha temimiti tugas habis nah, tugas habis nah panboga budak dek bereun urusan teh dek didikun aatikun kak kawin kenun dagas dikawinkan pan si Ujang etetetah si Ujang adik teh disebut minantu minantu teh mimiti nak nampi tu tugas teteh mimiti nampi non tugas nampan boga pamajikan pak para banun mak makean ji jimaun kan burukan para banun teteh pamajikan para banau nak sakunu ayah bibiran param bibir iya reku cau reku surabi pek bibir panon ulah laku lampah jang adin mata terawasan katingali kuneng mina bibir iya bibir mana keangan dewi gabejana bibir awewe maloba ngan beda tempat beda kabeki ulah disangwakun itu kucau iya kucau ulah pak ma make anji jimaun naon jima teh cincang keling tadi teh ya kan kudu diwurukan tah neng nina mah boga salaki saluhureun selalu menghormat kepada sang suami la ladenaneun satungtung teu maksiat Allah ladenan rek isuk-isuk rek tengah poe rek dipeuti ki kitu kieu laksanakeun ceuk salaki cicingnya di bumi areka anu cicing geus jadi panganten ai panganten teh jawa mangan dahar ai ten duaan jadi dahar duaan matak nini jeung age hayang panganten teh ta duaan dahar silih wapan panganten peot pan urang demeun panganten papangan ai papang teh kiih ai tempe duaan jadi papangan teh teh kiih berdua eta ka harta sunda pamentos kartos urang sakitu wae robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin sirin fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotol mustaqim shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sakitu nu kapiatur apunten dina sagala kakirangan wallahumma fi kulli qawmin tariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.